Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah moga aya guna sareng mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Waliwis bodas. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka ayo Waliwis pantang weken si Kanjun mah main keroyokan ayo maju sugan hayang seperti heula deui ha si Kanjun antuk nama bijil oge nafsuna kukitu teh mah lantaran manehna boga angkeuhan. Yang tihela oge si Waliwis teh kapan geus kabuktian kamanehna teu mampu. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Eta nu dipenta Kanjun. Awas yeuh. Sangkon geus teu tatap sini deui. Sabrut we. Manehna narajang miheulaan. Ngagunakeun jurus unur-unur museur. Panglaler tipa jantuk. Puguh we. Tumrat makasih Kanjun lain deui ngaranjukna. Panonyok lawan teh susah ditakis atawa ditewakna. Lantaran datangna muih. Teu beda we tibor. Ku kituna, mana ngagentak ngolebat ka gigir. Nu saterusna ngacur elat ka tukangeun sangkon, pikeun ngayakeun panarajang ti tukangeunana. Porokaya, sangkon leuwih ti heula geus bisa neguh. Kana maksudna nu jadi lawan. Kagara-gara rasa hiukna angin nu nebak kana pundukna sangkon ngagentak ngarendekeun badana bari mundur salengkah ngabarengan sikuna nu ditujukeun ka tukang dina gerakan kalajengking nyeureud ogoh we tumerapna ka si Kanjun jojol ngaranjung deui we sajabana tonjokan ngeplos ngan saukur ngahiuk ngaliwatan sirah sangkon tuh hulu angenna jol kabeunangan we ditunjel ku sikuna. Si Kanjun ngahanyu. Tapi sanajan kitu, ngagentak manehna mundur bari langsung ngahembatkeun leungeuna nu tadi ngeplos, pikeun meupeuh sirah. Sedengkeun beureup kencana ngatius di handap deuk norobos ka kemplong. Barokaya, ayeuna mah sangkon teh lain atah-atah pangawasana. Sak ilet naker, manehna malikeun badana 80 derajat. Ngabarengan gerakan dua leungeuna nu teu mis deui ngahanca kana sasaran. Mun nu kenca ngahiuk kaluhur nakis deungeun katuhuna si Kanjun nu deuk mepeg sirah sedengkeun nu katuhu ngaheat ka handap sarta aya dina kacepetan nu luar biasa deus teu salah deui ngahanca leungeun kenca si Kanjun nu deuk nebroskeun ka kemplong kulawit hiu tu peureup katuhu sangkon saterusna ngadagor dada si Kanjun nu dina ngajedakna teh nyandung tanaga nu lain deui hebatna
Oh, si Kanjun ngagerung bari badan ngadayag daga tukang. Tapi tetela, kuatna teh es tuning mata kaget. Manehna jeung tinimbang ngekebut mah kalah ka ngajorelat ka kencaeun Sangkon bari mancokeun si Kukencana. Sangkon ngagentak ngagilek ngenca. Ngabarengan si Kukencana ditarik ka tukang. Sedang leungeun katuhuna geus ngaheat deuk ngahanca siku. Tapi gerakan leungeun si Kanjun leuwih cepet. Sakilat sikuna teh dibukakeun. Pogoh we, temis deui. Bareupna langsung ngadagor careham Sangkon nu beulah katuhu. Sangkon teu burung ngagero lantaran gadona asa bengo. Heh, karasa sia waliwis. Si Kanjun tak kada kusakitu ge geus puas lantaran geus bisa males. Geus kitu. Kirelat si Kanjun ka katuhuan Sangkon bari nyebrutkeun peureup katuhuna nu dijojo carehamna beulah katuhu. Tapi Sangkon sakali ieu mah manehna teu ngenjat. Manehna ukur ngagentak ngarendeutkeun badana. Plos. Peureup si Kanjun ngeplos ngaliwat kana luhureun sirahna. Heat. Kawak pigelang leungeun si Kanjun dicerek ku leungeun kenca. Sedang dua ramo leungeuna nu katuhu ngadius ka gigir dina gerakan bangonyok crok. Sarta teu salah deui ngakeutruk kana tulang dada. Si Kanjun ngagerung. Bari dadana ngadayag dag ka tukang. Kilek. Sangkon manik katuhu bari langsung ngirimkeun panimpug leungeun kencana nu kumanehna masih keneh ngangkang di luhur. Mentas nyerek pigelang si Kanjun. Beletuk. Kana pisan kana sirahna. Kiuk deh disulsul ku tonjokan leungeun katuhuna ngaceubrot kana huluangan. Si Kanjun ngagerungna lambat naker. Boleap. Blak bae. Manehna nangkarak bengkang. Kurimpa malik nangkuban. Curung kunung. Manehna deuk maksakeun hudang. Oho, oho. Manehna batuk. Na anak kejrok. Kolokok bae. Manehna ngutahkeun getih hirup. Punah Kanjun. Aye nama hutang tehnya. Sangkon nyorowok bari ngajega ngawaskeun si Kanjun nuker adu glajer. Jeung aing ana mah waliwis. Si Jae barang mireungeuh baturna ngajongkeng bari ngutahkeun getih ngekentak manehna narajang ka Sangkon. Baeu Jae. Sangkon bari lep we dina gerakan waliwis mandi. Kerelat. Kakatuhun si Jae bari ngipratkeun dampaleungeun katuhuna dina gerakan lalai maling jambu. Menang mulungan tibang kampret. Aduh, jadah sia. Si Jae ngagorowok lantaran beungeut karasana lain deui peureusna. Kilek. Manehna ngatuhu ngangsorotkeun suku kencana ka hareup bari dibarengan ku ngadiuskeun peureup kencana ku dituturkeun ku peureup katuhu nu maksudna deuk ngagunakeun jurus kembar nu patutur-tutur. Tapi wosen Sangkon nu ayeuna mah bener-bener hebat. Barang manehna mireungeuh gerakan dua leungeun lawan nu patutur-tutur. Manehna lain ngejat atawa nyingcet pikeun nyingkahan panarajang. Ieu mah kalah kaluncat ka hareup saolah-olah ngajak mapag panarajang si Jae. Orowok. Dua leungeunna si Jae beunang ditewak. Pigelang leungeun katuhuna dicerek ku leungeun kenca. Sedengkeun pigelang leungeun kencana dicerek ku leungeun katuhu. Curelat. Suku Sangkon dua nana kaluhur. Sarta dan taparah deui. Jebron. Nembrak dada si Jae. Aduh. Si Jae ngoceak. Teu kuat nyangga gerakan kalau ngampi. Blak wae. Manehna nangkarak bengkang. Bari nyebrotkeun getih hirup tina sungutna. Hebat waliwis. Ngan ulah kaleuwih teuing we. Lantaran manehna nama henteu saperti sajahatna si Marjan. Ngadadak kadenge aya nu ngagorowok bari dibarengan ku ngahahah tukangeun Sangkon. Kanca dangu sadayana, ogoh we, lain deui Sangkon ngaranyugna. Ngagentak manehna malik ka tukang. Ari breh teh. Kacaangan ku lantera nuguyan gayun hareupeun imah sisi jalan. Tetela ngembang boled si horeng teh. Aya jelema nu papakeanna saules hideung, ditregos hideung sarta dina lebah dadana aya gambar waliwis bodas. Persis teu dipiceun sasieur jeung dangdanan manehanana.
Sangkon ukur ngaluarkeun sorak bangun reuwas. Satuluna hek manehna nelek-nelek hayang sidik sahasahana. Tapi tetela, teu bisa kateguh. Puguh sarua pisan jeung manehanana. Tergosna manibuni naker. Ukur tembong panona we, pantesna teh hirup naker. Ih, geuning siga nu kaget waliwis. Waliwis titiron teh nanya ka Sangkon. Memang manehna teh nu tadi nulungan si Barani teh ya. Nya puguh we kaget mah. Lantaran naon maksudna Andika make niru-niru diri kaula. Sangkon saterusna marik nanya. Bedah we karep Andika jeung karep kaula teh satujuan. Kitu tah waliwis teu kurang teu leuwih. Satujuan dina palebah manana? Sangkon nanya deui. Dina palebah ngabasmi kajahatan jeung kateadilan nu dilakukeun ku si Marjan. Ari pangna Andika mawa si Barani ka imah Haji Sabri, naon sababna? Kapan supaya bisa dilawungkeun jeung saksi-saksi? Malarmat daro percayaeun sagemblengna yen nu mateni Bang Bokek teh lain simbar. Kaharti waliwis. Nah Andika nyaho kitu yen simbar jeung Mat Daro teh aya di imah Haji Sabri. Banyak pogoh we. Bener maksud Andika satujuan jeung kaula. Ya pasti, pasti waliwis. Rek paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Memang kitu kahayang kaula oge. Tapi nah atuh Andika henteu langsung asup waktu nganturkeun si Barani. Sangkon terus-terusan ngahujanan ku pananya. Kacan waktuna waliwis. Tapi engke oge pasti bakal ngahiji babarengan sarta bakal bisa silih kanyahokeun. Aya keneh yeuh tanyakeuneun. Ari sikap ini saha? Ulah jauh teuing barang tanya teh waliwis. Dan mejehna kanyahoan. Saha sikap ini nu sabenerna? Tapi Andika masing percaya. Yan manehna oge tujuanana mah sarua jeung kaula. Sameti welanannya waliwis. Patepung lawung teh hek urang silih doakeun. Moga-moga perjuangan urang sing hasil. Si waliwis titiron teh berjeung luncat kanu poek ninggalkeun Sangkon. Mangke heula dagoan. Sangkon nyorowok bari ngagentak luncat maksudna deuk ngudag. Tapi tetela gerakan si waliwis titiron teh maningan sakilat naker geus teu ka tembong juringkang-juringkang na acan. Heg Sangkon tetanggahan bisi manehna luncat ka luhur tangkal. Tapi tetela lir nuri terai bumi teh saknyana. Red Sangkon kasih kanjun jeung kasih jae. Dua nana oge masih ngalempreh kapaehan. Geus kitu mah. Reos bae Sangkon indit tidinya. Nu maksudna deuk balik deui ka imah Haji Sabri. Bari hate mah kacida ngarasa panasaranana. Nah saha sabenerna nu jadi waliwis titiron teh. Nah bener tujuan anak teh sarua jeung manehanana. Nah naon atuh sababna nu matak teu buru-buru ngagabungkeun jeung manehanana. Cenah tacan waktuna. Kitu jeung kitu we sajeroning leumpang teh. Uteukna teu bisa leupas tina pertanyaan-pertanyaan nu sama sakali teu manggih pijawabeunana. Kalah beuki lila teh jadi beuki butak pikiranana. Ku kituna jero-joy bae. Yen ku ieu kajadian teh pasti bakal didongengkeun ka guruna jeung ka Haji Sabri. Thank you.
Kanca dangu sadayana. Pikeun salamah. Jol ngalaman peuheur we dikepuh teh. Caca naon-naon manehna geus ngajeh jer. Numatak teu heran. Lamun dina elingna deui teh. Manehna jol-jol amuk-amukan teu puguh. Meupeus keuyang kasakur nu aya. Sidemung sabaturna. Katut upas bejot jeung upas-upas sejena nu tadi peuting milu ngarepuk. Mane beak bersih kumanehanana diceceleh. Disebut biko bodo taya ka guam. Ah, cindek nama. Mun teuras kanu jadi bapana. Patalakuna si salam teh estuning matak pikanyerieun bener-bener. Memang eta ge kabeh-kabeh pada ngarasa nyeri hate. Ngan nya kitu. Ukur disidem di jero hate. Bruk-brak kaluar mah ngarasa kagok ku si Marjan. Nu geus nyanggupan yen manehna bakal mere gaji nu lumayan oge gedena. Cindekna mah bakal dionjoyan ti biasana nu katarima ku maranehanana saban bulan. Harita teh isuk-isuk naker. Si salam geus cuhcih paparentah. Lantaran poe eta mah deuk ngasruk lembur pikeun neangan si Waliwis Bodas jeung si Barani. Maksudna teh sakabeh imah kudu digaradah ulah aya nu dikarikeun. Malah imah Haji Sabri ge nu ceuk katerangan mah sok dilaliwat. Sakali ieu mah deuk dipariksa, malah ku salam sorangan deuk diasupanana. Sedeng ari si Marjan sorangan mah rada teu panujueun deuk ngagaradah imah-imah teh. Eukeur mah ngarasa paur kumamalana. Bisi heg teh kaparengan bantrok. Risi kunu jadi anakna pinanggih jeung kacilakaan. Gening. Si Kanjun jeung si Jaya oge. Nu geus kanyahoan sakitu hebatna teu burung we. Peuting tadi teh baralikna manaruksak. Cenah mah manehna teh bantrok jeung si Waliwis Bodas. Katamah deui ngarasa paur kumat daro. Digaluahkeun mah heg keh manehna lapor ka tuan dekok keuna ku paribasa teu beda we ti musik-musik ulamani ngobah-ngobah macan turu ngaganggu kanu keur jongjon mangka-mangka ayeuna ditambah deh ku si Barani katewak pisan ku si Waliwis moal pati-pati dibawa meureun tangtu deuk diperkesel diarah kateranganana. Kungsi eta oge si salam teh dihulag sarta bari diwawadian ku manehanana nyaeta supaya ngabatalkeun maksudna. Tapi si salam tetep neutreug malah nembalanana teh bade we peuting mah dibongohan da cacakan lamun terang-terangan mah cadu ieu make kudu ngagoler ongkoh deui cenah keur naon atuh bapana teh make menta tulung ari ngarasa sieun keneh mah. Manehna jauh-jauh datang ka kepuh teh kapan sasatna dipinang sarayaan kunu jadi bapa. Dijawab kitu teh antukna si Marjan teu bisa hojah deui. Tungtungna mah jadi kitu bingung kieu bingung. Memang nya ari hayangna mah dibantuan kunu jadi anak. Tapi ulah ngahajakeun kitu. Nu sasatna deuk ngagujrudkeun pangeusi lembur. Kitu we maksudna mah ngadago di tempat pamaenan. Lantaran nya eta ayeuna mah jadi ngarasa paur sok sieun ka emper-emper ka tuan dekok mangkaning. Kapan ayeuna mah mat daro sadulur-dulur beunang disebutkeun geus aya di pihak si Waliwis. Nu geus tangtu bakal merkarakeun ka manehanana. Sanajan bener. Tuan pandekok teh sobat dalitna. Tapi ari kabuktian bener-bener manehna kaboker dosana mah bet sok asa piraku make beunang dipuntangan. Waktu mireungeuh abringan anakna nu diiringkeun ku para upas katut sedemung sabaturna nyaeta keur ngagaradah pangeusi lembur. Si Marjan teh teu wudu hatena mah mani gegebegan. Omo bari jeung ngadenge pok-pokanana memeh indit. Cenah imah Haji Sabri ge deuk digaradah ku anakna. Lain deui si Marjan teh ngarasa paurna. Dipapantesna teh heg bantrok jeung Simbar. Da pasti Simbar teh tacan ninggalkeun daerah kepuh. Puguh we. Tacan naon-naon ge. Pangeusi lembur teh geus ribut
barang mireng abrulan si Salam nu samak tak pakarangna. Sakedet netra oge ributna teh geus nepi ka imah Haji Sabri. Nu harita pangeusi imah teh keur ngariung nyawalakeun papanggihan Sangkon peuting tadi. Nepikeun Pa Haji Sabri mah lain deui jadi matak ngagetkeunana lantaran tetela ayeuna mah teu mangmang deui. Yen bisa gigirin komplotan manehanana teh tetela aya deui nu sejen nu pada-pada samaksud nyaeta Waliwis Titiron jeung si Kapinis. Malah kapan peuting tadi oge manehna teh geus narima surat nu ditanda ku ngaran Kapinis. Kanca dangu Mat Daro sadulurna nu harita ngobrolna misah ngariung jeung Daklan katut Makdor. Lain deui curing hakna barang ngadenge ribut-ribut jen pihakna tu Bagus Marjan deuk ngayakeun panggaradahan ka unggal imah. Puguh harita teh pangna misah oge nyaeta keur ngadadengekeun pamaksudanana Mat Daro ka Daklan katut Makdar. Yen manehanana mah kacida teu mupakatna lamun perkara tu Bagus Marjan dipajukeun ka gapernemen. Lantaran Mat Daro mah keukeuh hayang males kanyerina. Mun bisa mah hayang males pati ka tu Bagus Marjan. Kukituna obrolan Mat Daro teh kapaksa eureun. Saterusna Ting Kuniang nyalampeurkeun ka Haji Sabri nu keur ngariung jeung Pajantuk. Simbar Bang Arma, Bang Kampret katut Sangkon. Hayang nyaho kumaha hojahna Haji Sabri lantaran deuk aya panggaradahan ka imahna. Cari cing we di darieu ulah nembongan. Iwal ti Ki Haji Arma Kampret jeung Sangkon kudu aya di tepas. Api-api keur ngarobrol we. Sarta sabisa-bisa nudeuk ngagaradah teh kudu ditahan supaya ulah asup ka jero imah. Bisi kajadian ribut keun kaula nu bakal mere bantuan ti luar. Akhirna Pajantuk mere kaputusan sarta sanggeus na nyarita teh jurelat we Pajantuk kaluar make jalan tukang. Sedengkeun Haji Sabri, Bang Arma, Bang Kampret katut Sangkon ngagentak ka tepas. Iwal ti Mat Daro sadudulur jeung Makdor sarta Daklan tetep caricing di jero rohangan tukang. Tapi ari Mat Daro mah geus buleud patekadanana. Yen lamun kajadian ribut teh manehna deuk milu ngabantuan. Tapi nya kitu, dina jolna teh moal nanggarkeun manehna bijil ti jero imah. Tapi deuk nuturkeun Pajantuk jolna ti luar. Nyaeta supaya ulah disangka yen maranehanana ngomplot jeung Haji Sabri. Ku kitu teh mah ngaragangan anu dicicingan. Teu salah kanca. Waktu Haji Sabri geus tingrariung ditepas kana burudul teh. Abringan si Salam daratang mentas ngagaradah imah-imah nu sejena. Kawasna bae mariksana teh jeung bari bukbek sagala ngumbar cabok jeung tampiling. Da eta we kadenge aya sora nu ting araduh sarta aya sora awewe-awewe nu pating koceak. Munu sejen rada rugarego sanajan para upas oge rada singgahen deuk ngagaradah imah na Haji Sabri teh. Ingat kana kajadian waktu ti heula tea waktu digaradah ku Menir Silahuta. Kapan Haji Sabri mah sakitu liheina imahna salamet teu kagadabah. Kalah ka maranehanana we meunang perdom ti Menir Silahuta salah ku komandan detasmen. Si Salama terus bae ngagendik sorangan asup ka pakarangan. Sedeng pangiringna sanajan barir gagrogok oge kapaksa nuturkeun bari hate mah lain deui ngarasa paurna ongkoh mireungeuh semahna Haji Sabri bangun gararang naker. Haji Sabri atuh barang mireungeuh si Salam asup ka pakaranganana ngagentak manehna kaluar ti tempat api-api numapageun kaburuan.
pek manehna wah aeh nanya bangun ngerasa kaget kabina-bina. Nabade aeh pikir saeunaon ujang. Mangga atuh calik. Bari panon mah rarat-reret. Ngagiler kanu keur paseret-seret tukangeun si Salam. Memang kaula deuk ngasupan Imah Andika. Tapi lain deuk Kanjang. Bener Andika nu ngaran Haji Sabri teh. Si Salam jol-jol heuras we nyaritana. Pedah eta meureun mireungeuh sikepna Haji Sabri nu bangun moyong kodomoyo. Sumun. Bade ngersakeun naon kitu? Haji Sabri tetep rengkuh. Dek ngagaradah Imah Andika. Salam setengah nyentak. Ngagaradah. Na aya naon kitu? Teu perlu tatahanya. Pokona mah Imah Andika ayeuna deuk dipariksa. Si Salam bener-bener ayeuna mah nyaritana bari nyentak sarta panona mani muncerang we kawas nudeuk nureubuleud. Mariksa teh, mariksa kumaha? Moal dipastikeun nun. Digaradah teu puguh mah. Ongkoh upami leres teh mah prayogi dipariksa. Panginten kedah ku itu tuh. Sanes ku jalmi preman. Haji Sabri bari nunjuk ka upas-upas nuker mered teu sirikna sir sedak tukangun Salam. Ai. Kalah ka kula bapa moalah. Haling hingga. Tewak sama upas. Aki-aki tojuh mulut teh. Si Salam marentah ka para upas. Berhek manehna ngalieu ka tukang. Aduh, moal dipasihkeun nun. Mariksa teh kedah puguh jujutanana. Sanaos leres para juragan upas nu bade mariksana. Panginten aya serat tituan komisaris. Mana ayeuna seratna? Haji Sabri na malang. Bedegong, ha? Tarima ya, buruhanana. Jalma nu mantangul. Si Salam bari ngahayatkeun dampaleungeuna deuk nampiling ka Haji Sabri. Sedeng pangirim si Salam ari geus kitu mah robe sarerea ngaronom. Kanca dangu sadayana. Tumerapna kanuker dariuk ditepas. Nyaeta Bang Arma, Bang Kampret, sarta Sangkon. Taindeui tingra ranjugna barang mireungeuh sikepna si Salam. Anu deuk nampiling ka Haji Sabri. Tiluanana gentak carangkat tina diukna. Nu maksudna deuk laluncatan ka pakarangan pikeun mere bantuan ka Haji Sabri. Tapi ngadadak tiluanana ngararego. Itu iya pada nahan diri. Tetulus laluncatanana. Lantaran meh bareng jeung ngabareyekna upas-upas katut si Demung sabaturna. Nudek ngepung wakul buaya mangap ka Haji Sabri. Si Salam tepupuguh jojo ngoceak we. Bari ngejetkeun leungeuna nu keur ngangkang. Sarta nu geus sabak beken deuk nampiling. Bari teu antah parah deui. Manehna malik kagigir. Breh si Beong nu keur nyeureudeug. Tanta parah deui ngan jobrot bae. Si Beong ditinggang carehamna pisan. Oguh we. Bari ngagoak teh badana kontan ngabangkieung nu saterusna ngagedebut namru. Urang ajar sia. Cucungah naker sia teh ka aing ha. Si Salam morongos ka si Beong nu harita keur pepelengkingan dina taneuh. Bari ngaragapan carehamna. Asana teh, teu gugur teu angin,
jol-jol di dagor we ku pereup buleud. Aduh. Aduh. Kunaon atuh juragan teh? Teu pupuguh. Ngadoningan ka emang. Si Beong bari pupuringisan. Naon? Teu rumasa si aneke kana hulu aing. Si Salam bari teu weleh sentak polotot. Ae-ae. Terumaus Ujang. Ampun paralun. Teu kumawantun. Sareng ngarah naon atuh? Si Beong mungkir, da puguh terumasa. Bari hate ngarasa kaget anu pohara. Lantaran sidik, eueuh naon eueuh sing nu takateke. Alah. Mungkir sia teh. Si Salam ditembal teh kalah kamuncuguk nafsuna. Dampal sukuna geus ngaheat. Sarta teu antaparah deui ngacukuk we ngahancak kana kekemplongna. Blak, si Beong nangkarak bengkang. Aduh. Aduh. Ampun. Ampun Ujang. Terumaos Mang mah. Terumaos. Si Beong humarurung ampun-ampunan. Terumaos mata sia deuh. Geus puguh. Aya nu meletrak kana hulu aing. Si Salam keukeuh nuding da puguh nya aya nu ngabeletrak kana sirahna teu beda we tinu diteke. Sedang nu aya di satukangeun ngan si Beong. Nya moal ngan jurig nu teu kadeuleu. Paribasa purkuntul karitunggul lar gagak karitunggak. Kapaksa si Beong kudu katempuhan mamalana. Katempuhan buntut maung. Teu karaos panginten Ki Beong. Nu mawi kedah rintih ari ngingiring ka dunungan teh. Haji Sabri pipilueun nyelengkeung. Bari hate mah lain deui ngarasa kagetna mireungeuh patalakuna si Salam nu sakitu paporongosna sarta basana anu kacida sugalna. Kukituna geus tegwe dina hatena ieu adat pangadatan si Salam teh leuwih gangas tibatan bapana. Kumaha Haji Sabri? Si Salam ngareret ka Haji Sabri nu can ingkah ti hareupeunana. Keur dilingkung ku nu bakal pingarekebeunana. Oh, sumun eta Ki Beong. Kirang titik rintih ari nuju ngiringkeun dunungan teh. Susurudug deuing nu mawi pantes. Panangana janten ngopepang sapertos nu palid. Haji Sabri nembalanana bari teu tinggal tina rengkuhna. Jelma heuras kieu mah kudu dibawa leuleuy. Sugan we bisa diperuhkeun. Babakuna mah inget ka Simbar jeung ka Ki Badama nu keur ngadedempes di rohangan tukang. Tamah deui aya Mat Daro sabaturna. Geus puguh si Barani mah geus diselongkeun leuwih ti heula di sina nyumput di jero lombang hanapeun saung tea. Nya, kadeng eta ku gagabar sia, Beong. Kogot si laing mah kudu diteuk-teuk deuleu. Si Salam bari ngadilak ka si Beong. Asa kagugu ku caritaanana Haji Sabri. Nu karasana manehalo naker kadengena kana ceuli. Saolah-olah nu mangmeunangkeun ka manehanana. Mangga atuh. Sanes bade laringgi. Haji Sabri nyarita deui bari ngareret ka si Salam. Ret di kabatur-baturna anu ngalingkung sakurilingeun manehanana. Eh, nyanya. Sumuhun Pak Haji. Si Salam jadi ngadadak sareh jeung ngahehe sagala. Ari geus dingeunahkeun hatena mah. Nyaritana oge jadi adab. Ongkoh deui meureun pedah ka keuheulna, ayeuna mah geus pindah ka si Beong. Tong aresep kabeh. Moal kaasikeun. Si Salam neruskeun nyaritana bari ngareretan ka si Demung jeung si Mail. Nu ngandung harti yen maranehanana mah teu kudu milu arasup katepas. Gagal deui we yeuh gawe teh.
bener lihei, lihei pisan si Haji teh. Si Demung ngegerentes di jero hatena. Kloyong manehna kahandapeun tangkal buah bareng jeung si Mail. Sedang si Beong teu tinggaleun nuturkeun. Gek dariuk ngariung tiluan dina jukut. Bari panon mah ting rareret kasih salam jeung upas-upas nugas mimiti cucat arungah katepas. Lain. Nah bener Beong. Maneh teh neke kajang salam. Si Demung nanyakeun bari ngarewos. Ret panona mancok katepas. Ih, para lunteing. Tapi inya dikadengan ama, aya nu ngapeletuk tah. Tapi teu hayang naon. Si Beong nambalanana ku hareos. Bari nyagapan pipina anu ngagempeng keneh beureum. Ai ai. Bener Beong. Si Demung bari kaget. Ih. Betjol ieu jol ieu nu nyangka teh. Lain nu gelo atuh kuring teh. Make tuka teh ke kanak dunungan. Jeung bari nage ngarah naon deui asana teh. Asa teu pupuguh pisan. Si Beong rada nyereng nyaritana. Bari ngadelek ka si Demung. Is. Eta cenah nu maletuk nu ditanyakeun teh. Apa nyao ari ka dewek mah. Bebari pisan molotot. Si Demung oge rada morongos bari ngadilak ka si Beong. Sugan teh nya kadenge aya nu meletuk kana sirahna. Si Beong ngahehe semua belehem. Naon cenah? Nya kateuing, da teu ka deuleu jirimna. Ai ai. Naon nya? Si Demung riukna beuki kaget. Ret kalebah tepas tembong. Si salam katut para upas keur cacamuilan ngopi. Memang sanggeusna si salam katut nu sejena dariuk. Ngagentak Haji Sabri asup ka jero imah nitah ka mah haji supaya buru-buru mau opieun ka hareup. Nu warang sorok oge digelarkeun dina meja teu tatapa sini deui. Jojo retope teu sirikna paheula-heula. Babakuna mah upas bejod jeung upas picang, katut upas kuncung. Mani mak-mak-mak-mak kawas nu kokoro mangih mulud. Sedengkeun Bang Arma, Bang Kampret sarta Sangkon ngarita dariukna geus parindah kana bangku ukur nempokeun we. Didari atuh caralikna geura. Supados ngariung. Haji Sabri ngagorowok kana keur carindekul hanapeun takal buah. Wanya ngaku kasemah teh di wilah-wilah. Ah, sabios Pak Haji. Raos di dieu tiis. Si Demung nemalan. Memang nataku ari hayang namah milu baranghakan. Tapi kapaksa we ngawayah neukeun maneh. Bari neurian ciduh. Ongko tadi geus dicaram ku si Salam. Yen teu meunang milu asup. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampir deui. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.